Kersana Bapak Mubalik di Kabupaten Sukabumi anu bisi guru dihormat ku Allah dimuliakeun. Yang terhormat Bapak Camat Kecamatan Cipinong anu bisi guru dihormat. Kersana Bapak Kapolsek Kecamatan Cipinong, para alim ulama, para kiai anu disesepuhan ku kersana Bapak Ketua MUI Desa Girijaya anu kudisim kurang dihormat ku Allah dimuliakeun, para pimpinan pondok pesantren, pimpinan sekolah nu aya di wilayah Desa Girijaya nu sami kudisim kurang dihormat ku Allah dimuliakeun, aparatur pemerintah Desa Girijaya, tiwit Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kadus, LPM, BPD, staf desa sadayana nu sami kudisim kurang dihormat ku Allah dimuliakeun. Begitu hilap kader posyandu, kader PKK sadayana suami kudisim kuring dihormat ku Allah dimuliakeun, para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, ibu-ibu, santriyin wa santriyat rahimakumullah. Langkung dipayun ayurang sesarengan sanggakeun puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wilujeng sumping sana mukarram di Desa Girijaya. Langkung dipayun hayuran sasarengan muji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala anu mana alhamdulillah hakikat Allah Subhanahu wa taala urang dina danget ieu parantos jasa ngempelngariung dina raraga hiji panginten silaturahim atuh nu kadua panginten acara memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu diselenggarakeun ku pemerintah Desa Girijaya Kecamatan Cipinong. Kuasa sakituna mudah-mudahan wasilah barokah riungan ieu urang sadayana kenging rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Kalayan muga-muga urang sadayana masih dilungsurkeun taufik serta hidayah ku Allah, dipaparin kasehatan boh sehat jasmani oge rohanina, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge tahilap salawat sareng salamna urang sami-sami sanggakeun ka junjungan alam Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluargana, para sahabatna, para hikmah tabi'una kanggo urang sadayana, amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak kali Ibu dina kesempatan simkuring asmana jajaran pemerintah Desa Girijaya langkung dipayun seja nyanggakeun heula silaturahim ka sadayana jamaah kang hadir. Wa mudah-mudahan ku wasilah barokah silaturahim urang sadayana masing dipanjangkeun yuswa tur aya dina kasehatan bari ditebihkeun urang tina panyakit corona, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke sajabina teh dina kesempatan simkuring nyuhunkeun heula dihapunten tina sabudayaning kalepatan werehing kalian tinangtos simkuring jalmi biasa anu teu luput tina dosa sareng perdosa kantenan simkuring salaku kepada saya yakin seueur pisan kalemahan kakirangan oge kabodohan simkuring dina anggoning mingpin ieu desa salami 2 tahun atanapi 20 bulan per dinten ayeuna. Kuasa kita muga-muga Bapak senantiasa ngapunten ka simkuring kumaha kinten-kinten ngapunten. Syukur alhamdulillah wa syukur ala nikmatillah. Karena kalebaran Bapak Ibu sadaya hadir tiasa ngapunten kana kalemahan oge kabodohan simkuring oge kanggo timpal walor teu disueunkeun deui urang sami-sami saling bebaskeun ulah dugi ka cek pripaos aya gantara kakaitan ti dunya dugi ka akhirat sehingga bakal kacanak maut urang saling lubarkeun, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge sajabina teh dina kesempatan simkuring saja ngaturkeun ribu nuhun laksa ketika bingahan khususnya para alim ulama, para tokoh masyarakat sesepuh jajaran pemerintah Desa Girijaya, tiwit Bapak RT angtos tiasa suping karena pangulemna simkuring. Muga-muga langkah Bapak ti bumi ka ieu tempat masih ngajantenkeun amal ibadah tiasa dibalas ku Allah anu berlipat ganda, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge nya kitu deui ka Pak RT anu tos ngajingjing keresek, ngajingjing dus, aya cau, aya kue, hatur nuhun. Walaupun Bapak RT teu disuhunkeun ku simkuring namun hararideung Pak alhamdulillah. Simkuring ngiring bingah, ngiring reueus ka Pak RT nya. Margi simkuring punya komitmen Pak dina acara Maulid Nabi, Isra Miraj, Muharraman, HUT RI. Simkuring alim ngalibatkeun atampi kantenan nyuhunkeun man alim simkuringnya. Tetap itu punya rasa tanggung jawab simkuring segala bentuk kegiatan di Girijaya itu adalah tanggung jawab simkuring. Namun alhamdulillah Pak RT hideung nyarana cau, nyarana kue. Alhamdulillah muga-muga Pak RT masih ngajantenkeun amal soleh, amin. Oke sajamina teh di kesempatan simkuring hayuran sasarangan Pak walaupun tos kauninga bahwa ayeuna teh tos ngalangkungan dina sasih Maulid panginten PMUI nya ket kawitna pan
badi acara teh kewe cetina ujung ngantosan la DKM rengse efektif teh acan rengse mayunan we. Namun ternyata rencana simkuring hoyong wengi hujan terus akhirnya simkuring tos netepkeun waktos dinten ayeuna bade dirubah karena wengi piraku simkuring teh nyapanya biasa urang jalan kene ieu mangrupikeun hiji evaluasi kanggo simkuring. Ternyata geuning ari siang mah sapertos kieu upo wengi kieu sapertos kieu. Jadi insyaallah ke depan simkuring tetap tidak akan lebih selalu komitmen selalu musyawarah dengan para reng-rengan ulama, reng-rengan para tokoh kumaha kanggo kegiatan dina bidang PHBI-na. Oke urang sasarengan kumang rupikeun memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ieu urang ambil hikmah wal mau'idotil hasanahna panginten urang jaga kebersamaan, jaga silaturahim antara pemerintah Desa Gidijaya sareng warga masyarakatna. Simkuring berharap ulah aya jarak antara warga dengan pemerintah. Sekalipun ada permasalahan untuk ngartos mangga simkuring tos nyados di awal bilih aya unek-unek dina manah mangga jasa sumping ka simkuring bade ka desa mangga bade ka bumi mangga atanapi bade ka lewat telepon atanapi lewat WA mangga. Jadi simkuring berharap ayo ku momentum memperingati Maulid Nabi besar Muhammad SAW ieu urang jaga silaturahim, urang jaga kebersamaan untuk mewujudkan Desa Gidijaya ke arah yang lebih baik dan bermotivasi ke arah yang lebih baik kanggo ngamajekeun desa ieu. Margi jelas majuna Desa Gidijaya bukan berarti tanggung jawab simkuring hungkul, tapi adalah tanggung jawab urang sasarangan. Simkuring hanya sebatas leadership atau pimpinan, tapi tetap lamun teu didorong ku para alim ulama, teu didorong ku para tokoh masyarakat, teu didorong ku para kiai, jelas panginten moal tesa maju ieu desa tanpa kebersamaan, tanpa panginten saling pajukeun. Pas kitu muga-muga kapayuna sok sanos ayeuna 20 bulan simkuring mimpin ieu desa muga-muga masing tiasa langkung majeng amin ya Allah ya rabbal alamin. Namun dina kesempatan barogi kaulin aku Bapak sadayana bahwa panginten simkuring wajib ngalaporkeun Pak ka Bapak sadayana bahwa pertama panginten simkuring wajib adugikeun terkait program pembangunan di tahun 2020 sampai 2021 ieu. Margi teu karaos Pak ayeuna tos akhir tos Desember 2021 berarti sakedap deui urang bakal nincak tahun 2022. Bilih tiang manucan uninga ari kades cenah 2 tahun teh nyeun naon cenah teh ngajodoh gunggung ngadukan kayu henteu bisi kitu Pak. Jadi simkuring wajib ngadugikeun ka bapaknya. Alhamdulillah di tahun 2020 simkuring wajib ngadugikeun ka bapak pertama adalah membangun infrastruktur dari DD, Banprop dan aspirasi jumlah titik 16 titik, jumlah volume 3.231 meter, artinya 3,231 km anu dibangun ku simkuring dengan jumlah anggaran 1.474.895.000 itu di bidang infrastruktur. Ditambahi panginten di bidang pemberdayaan Pak, di antawisna nu kahiji simkuring ngabangun posyandu 3 unit dengan anggaran 75 juta. Teras PJUTS Pak aya bantosan di aspirasi 20 tiang dengan anggaran total 500 juta itu dilaksanakan oleh CP. Teras panginten sumur bor sami eta ge aspirasi 320 juta. Teras rumbit ukuran 4x5 plus bini sadayana sareng perlengkapan 100 juta. Ditambahi panginten alun-alun Desa Gidijaya tahun 2020 atau dibangun di aspirasi di Kemensos di Kementerian Sosial. Jadi total untuk pemberdayaan Pak alhamdulillah Desa Gidijaya ngabangun 1.145 juta di tahun 2020. Jadi total keseluruhan pembangunan Desa Gidijaya di tahun 2020 dengan nominal 2.619.895.500 rupiah. Jadi alhamdulillah itu di tahun 2020 langkah awal. Terus akhirnya di tahun 2021 naon atuh didamal ku simkuring. Beliau disampaikan ke Bapak sadana insyaallah di tahun 2021 di Januari sampai ke Desember akhirnya simkuring parantos ngabangun pertama infrastruktur dari DD, Banprop dan aspirasi jumlah titik 12 titik Pak market terbengkalai karena Covid sudah dipangkasan karena Covidnya. Jadi akhirnya target simkuring 16 titik ternyata mung 12 titik Pak dengan jumlah volume 2.551 meter artinya 2,551 km anu dibangun di tahun 2021 dengan jumlah anggaran hanya 826.216.500 rupiah. TPT irigasi panginten ditambahi deui TPT irigasi 2 titik Pak di Partai PAN 325 juta. Terus panginten di bidang pembangunan pemberdayaan anak nyata panginten ambulan simkuring meser ambulan anu jumlah hargana 255 juta 1 unit. Terus di panginten kenging bantosan 1 unit Pamsimas di Gunung Sawo 245 juta. Panginten eta terkait pembangunan di tahun 2020 sareng 2021. Namun simkuring pergi ka uninga oge ka Bapak margi hasil
Musren Bangdes hasil musyawarah rencana pembangunan Desa Girijaya untuk tahun 2022 perlu disampaikan ini rencana banyak non margina ari rencana mah akan dibangun bade dibangun di tahun 2022 hasil berdasarkan musdus anu mana musdus eta pengen tos ditetapkeun dina RPJM Des selama 6 tahun ke depan. Jadi eta tos diwacanakeun untuk rencana RKPDes tahun 2022 di Desa Girijaya, insya Allah dari dana DD dan Banprop, dana desa dan Banprop, jumlah titik jalan yang akan dibangun panjang, jumlah 20 titik yang akan dibangun rencana, jumlah volume, jumlah panjang 4.106 meter yang akan dibangun. Teras Poskesdes, sarang posyandu 1 unit, magi acan di dia acan ai Poskesdes. Teras panginten dari dana Banprop melanjutkan bangunan desa Pak, magi kamari simkuring kenging Banprop 2021. Artos dengan ukur 74 juta dipotong PPh sering naon ngamu nunerana mung ieu Pak tacan beres. Jadi insyaallah di tahun 2022 kusim kuring dana Banprop anu anggaran fisiknya paling sekitar 64 juta dibangunkan karena melanjutkan pembangunan kantor desa bagi izin minyak sepotos kieu nya eta tina Banprop. Tara salajengna deui panginten dari dana aspirasi dari dewan dan DAK dari pusat rencana nu tos real kasim kuring tos MOU sareng sim kuring nu bakal dibangun di Girijaya di tahun 2022. Rencana adalah Rutilahu dari Banprop Pak, Rutilahu 40 unit rumah, teras safety tank individual 50 unit safety tank, teras infrastruktur 6 titik dari aspirasi, teras PJUTS dari Pak Jokowi, dari Seknas Jokowi pusat ada 135 tiang, teras gedung serbaguna dari kementerian, Pertades Bumdes, insya Allah Pertades rencana dibangun tanggal 15. Jadi desa Bumdes gaduh Pertamina desa insya Allah bakal dibangun rencana tanggal 15 Desember berarti masuk karena kategori penyelesaian di tahun 2022 Pak. Itu Pertades, Penginten Bumdes 1 unit, teras irigasi TPT 2 titik, MCK pesantren 3 titik, teras pelebaran Pamsimas 5 km. Jadi itu rencana yang akan dibangun di tahun 2022. Kuasa kituna nyuhunkeun pidua di sadayana margi sim kuring mah hanya sebatas berusaha syariat memperjuangkan untuk kemakmuran desa namun kembali ke Allah Subhanahu wa taala. Manusia hanya berencana Allah anu bakal nangtukeun. Margi kadang-kadang Pak urang rencana bakal kieu ternyata kalau Allah tidak berkehendak bisa terjadi kadang-kadang kayak ada pemangkasan dari Covid lah. Ini contoh seperti tahun kemarin. Sim kuring target 16 titik ternyata seueur pemangkasan akhirnya janten 12 titik. Kuasa gitu nah mudah-mudahan rencana urang sadayana anu tos dibahas dina muskus anu tos dibahas dina musreng Bangdes muga-muga masing aya dina izin Allah demi kepentingan memakmurkan rakyat Girijaya kanggo di tahun 2022 muga-muga masing dimudahkeun masing dilancarkeun tur masing aya dina izin Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Namun simkuring aya kesempatan hapunten nu kasuhun bilih teh mah aya hiji lokasi kekadusan aya lokasi ke-RT-an anu tan kasentuh di tahun 2022 hapunten tong wakang ngamek nya margi desa itu membangun sesuai dengan anggaran lamun anggaran teu cekap wayahna heula sabarnya da sim kuring teh namanya tugas namanya 2 tahun masih kena aya waktu 4 tahun lamun sim kuring selama 4 tahun teu beres geyok kusadayana nya geyok teh tah rek naon jadi karis oka baju sameureunna nya tak gitu. Jadi hapunten bilih tema ayat tahun 2022 can kabangun sing sabarnya sing sabar da panginten desa oge sesuai sareng anggaran. Dan mudah-mudahan perjuangan urang sadayana untuk membangun Girijaya muga-muga masing dimudahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sim kuring tidak berharap aya nu teu panuju kana kebijakan sim kuring, aya nu teu cok kana kebijakan sim kuring. Ngomong dina Facebook beberowekan ulah banyak. Lamun urang cicing di Girijaya ngagoreng Girijaya kidaha majuna. Jadi apapun permasalahan untuk cocok karena kebijakan pemerintah desa alangkah indah kita mengedepankan musyawarah. Taroskeun Pak Kades abi mah teu ngartos hayong kieu alhamdulillah sim kuring bingah Pak. Lamun aya kritikan masukan untuk pembangunan sim kuring bangga, sim kuring bingah. Moal egois Pak, moal mentang-mentang sim kuring kepala desa tidak karena kepala desa itu hanya pemegang kebijakan tapi tetap harus berdasarkan musyawarah. Sakituna sakali deui hapunten upami anu tacan kasentuh kusim kuring di tahun 2022 keun da aya kene waktos 2023 2024 namun sim kuring tetap akan menyentuh jalan tanu heula Pak. Mari di Girijaya aya jalan tanu masih kene 2000 meter nu can kasentuh insyaallah
ayeuna tos mulai dikeureuy Pak di tahap katilu aya 4 titik. Insya Allah dilanjut di tahun 2022 simkuring Ali masih aya jalan tadi di tahun 2020 mudah-mudahan sakali masing aya dina kalancaran amin. Oke salajengna alhamdulillah simkuring beuki ngadugikeun ka Bapak sadayana margi target simkuring Pak tetep wengi tadi teh aya kegiatan nyaeta lomba pidato wengi tadi teh Pak. RT ku simkuring dipanggilan Pak RT ka desa, Pak RW ka desa, kadus ka desa. Naon Pak? Wayahna penting ayeuna urang geus lomba pidato. Naon sababna simkuring hoyong lomba pidato? Ya minimal RT tatkala berhadapan jeung warga teh nya kalmi teh ulah tika kieu Pak. Aduh, pemotor teh nyorot di geuning tah. Ulah alhamdulillah wengi tadi halal hadir Pak. Pak RT sesuai janji simkuring wengi tadi saha nu juara kahiji kadua katilu bakal naik ke panggung diberi hadiah ku simkuring. Karasan aya Pak Camat sering Pak Kapolsek ya. Insyaallah pergi sampaikeun. Naon tujuanna punten Pak RT nya? Eta kades tenang ngera-ngera abdi. Lain ngera-ngera Pak. Justru simkuring teh hoyong ngabina supados pala RT itu pinter nyekel mik, pinter pidato, pinter nyampaikan ke warga. Ulah tika rapat di desa tolong sampaikan ke warga. Pasti sampaikan Pak. Nyata cenah sakudek KM cenah teu bisa cenah beja. Ulah engke mah nya ku RT nya datang ke masjid di Jumatan, angtung tadi masjid teh. Tong manakeun DKM diajar sampaikan naon disampaikan ku desa. Eta nya alhamdulillah dina beungi tadi urang kaluarkeun hadiahna Pak. Mana nya? Si tinggalkeun. Ya. Nah, mangga simkuring manggil ke Pak RT. Juara katilu jatuh ke RT 17 Bapak Dadang dengan nilai 80. Tepuk tangan Pak Dadang. Kepayun tadi. Mangga. Juara kedua lomba pidato Desa Girijaya tingkat RT jatuh ke RT 21 RT Ade Opan. Mangga kapayun. Dengan jumlah nilai 85. Juara ke-1 lomba pidato Desa Girijaya jatuh ke RW 03. KMC ini ya. Dengan nilai 95. Atur nuhun nya ka Pak RT, Pak RW ntos ngiring lomba pidato tadi wengi, mudah-mudahan eta memberikan motivasi ke depan. Namun hapunten Pak RT anu kalalabur peuting wayahna ku simkuring tah engke di Agustusan bakal lomba pidatona di panggung di ditu moal di dieu ke mah wayahna Agustus simkuring bakal ngayakeun lomba pidato RT, RW, LPM, BPD bakal suruh lomba ngarah kabaca katinggal pisan dayana. Jadi simkuring berharap setap simkuring belajar pinter pidato lah ulah dugi ka ngadeg-deg yang depan panggung power nya eta simkuring nyuhunkeun paniten kasarana teh anu wengi tadi kabur nu teu aya Pak RW na kabur kadusna kabur wayahna kemah dina Agustan tong kalalaburnya hadiahna padang kemah ku simkuring dibere. Oke alhamdulillah beuki nyampikeun ka Bapak sadayana terakhir laporan PBB tahun 2021 alhamdulillah Pak. Biasana Girijaya saemut simkuring Pak. Simkuring jadi ketua BPD di Girijaya 12 tahun, jantan BPD di Girijaya 12 tahun. Salaru juara panyocok, Girijaya juara panyocok. Alhamdulillah. Simkuring kerjasama dengan para RT dengan semua elemen masyarakat. Girijaya juara kedua di tingkat Kecamatan Cibinong. Tepuk tangan Girijaya. Alhamdulillah. Ini semua berkat kerjasama para RT semua dengan para bapak semua, para tokoh masyarakat semua. Maka perlu disampaikan juara kahiji di tingkat desa untuk pembayaran pelunasan PBB jatuh ke RT 17 RT Cigemong juara ke-1 dengan lunas pembayaran tanggal 24 Mei udah lunas. Terus juara kedua RT 13 RT Cibereu Pak Ali Mudin lunas pada tanggal 25 bulan Mei 2021 dan juara 3 RT 20 Pasir Putri 2 Pak Pardi pelunasan tanggal 26 Mei 2021. Namun hadiahnya atas pasien Pak kamari atas pasikeun tong gede namanya atas pasien hadiahnya kemarin. Gitu. Oke selanjutnya sesuai janji simkuring kakasana Bapak Ketua MUI. Oke ka semua jamaah bahwa simkuring bakal mengalokasikan anggaran khusus dana hibah di simkuring pangoreng-orengan MUI Desa Girijaya sesuai janji simkuring dina November datang ngalakung di Novembernya punten Pak MUI. Mangga kapayun kakasana Bapak Ketua MUI simkuring mengalokasikan anggaran 3 juta rupiah untuk keperyogian reng-rengan Bapak MUI. Mangga Pak MUI kapayun.
Atas. Atur nuhun punten Pak MW. Kita ngapunten tong ditingali lebet amplopna walaupun 3 juta hibah ti simkuring muga-muga masing aya manfaatna kanggo kamajengan kanggo keperluan MUI Desa Giri Jaya. Tahrubina pagiteun ti simkuring sakitu dalam cekap kirang sareng langkung hapunten kasuhun bilih tema aya cerosan dina sambutan aya kalemahan kakirangan ugi kabudayan simkuring hapunten kasuhun usikum wa nasi bitaqullah wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.